Guys, hari ini saya ngambil surat tilang di mana? Polsek, Polres Jalan Jawa. Jalan Jawa. Nah, teu kuat laparnya. Ngabala-bala heula. Ngabala-bala heula. Di tukang mie ayam. Di tukang mie ayam bae lah. Euweuh gawe ge. Nah, kurang balikeun lah nya kamerana, kamera hareup. Ya, kenalan. Kurang kenalan jeung awewe nu geulis ieu, subhanallah nya. Sama cabe-cabean. Ulah cabe-cabean ting. Ini mah murni ya. Oh, murni. Wanita berhijab, cantik. Wah. Kelanya ulang balikeun lah kamerana. Aduh, si teteh geulis ya. Teh siapa namanya teh? Ines. Ines. Jangan dihalangin bakwan atuh mukanya biar kelihatan cantik. Satu lagi. Satu lagi. Jangan malu. Jangan malu atuh, ieu nggak boleh, jangan malu-malu. Rika. Ah? Rika. Oh, Rika. Tukang mie ayam syuting sekalian. Tukang mie ayam itu. Kurangnya tadi bawaan. Alhamdulillah pan keur eta cenah ulah. Pan ini dikit. Oh, benar sok atuh. Eh, teh Sinta nuhun nya. Kang Budi geus ibak can? Can. Oh, astagfirullah. Oleh ya, amun teh Ya, tadi ge tiris. udang sare teh mandi. Heeh, Banyak bae hari lah. teh angger sih beungeut. Nu penting mah happy we. Eta kumaha bin bawa SNK? Hah? SNK kumaha Gitu bin? we. Salaman. Alhamdulillahnya. Marukan kumaha? Teteh bade naon ka dieu teteh? Perpanjang SKCK. Oh, SKCK sugan teh SNK. Tahu di YouTube, Pak. Subscribe ya, A. A, subscribe. Budi Aren. Budi Aren. Ya ini subscribe langsung. Langsung, A. Tinggal, A. Stop. Tinggal. Oh, si Mas langsung subscribe cenah. Aduh, Budi Aren. Teh enak basana teh. Kok dia mau abi? Pakai enggak, enggak. Apa namanya? Budi Aren dia kok abi. P. Budi. Budi. Budi Aren. Kenapa Budi Aren? Nggak tahu Nama udah. YouTube-nya. Arwana. Pengen atuh teh nggak boleh. Dua apa ya? Ada. Bibirnya meni Ternyata nu seksi si ngevlogan teteh. Mang Adeng. Subscriber. Iya. Oke. Tambahan, A. Teh tos singkat aja. Tuh udah. Acan. Udah, Oh. tuh tinggalin nges nge Oh, subscribe. siap, thank you. Berapa? Eh, berapa? Facebook, Facebook teteh apa? Grogi Nggak punya lagi makan Facebook. ditanyain. Oh, IG. Gak zaman. Enggak, ah, malu. Nggak Ntar apa-apa. banyak yang follow. Nggak Takut. apa-apa tuh biarin. Bisa diculik. Udah kayak nge subscribe. Apalagi nomor WA. Masuk rada modus. Itu si Ami ayam bawaan ke diupload di Facebook. Dapat uang gitu, ah. Dapat uang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebenarnya si Eneng juga malu kan? Ngepoin awewe gareulis ieu. Tuh, ternyata awewe di Bandung mah di heureyan teh GR. Ih, GR ya, Rarama. Raramahnya. Rarama. Eh, ramah jeung GR beda naon? Beda atuh GR mah gede rasa, ramah mah ramah. Oh, sugan teh beda teh me jeung kuda. Nya kitu, mbe jeung kuda mah ngaca. Plok. Jadi guys, aya caritana ieu. Follow YouTube kurang oke atuh. Oh, naon? Amalia Sinta nya Amalia guys, Sinta, jangan oke, lupa guys. di follow. IG-na naon? IG-na Amalia Sinta. Amalia Sinta. Teteh, apa IG-nya? Enggak, malu. Kenapa malu? Asal jangan ini aja ditaranjang biar nggak malu. Tuh kan nya eta randa unggul Mas, kadang Mas. Ya, aku bukan orang Sunda. Ngomongnya pakai bahasa Indonesia Rumi. Oh, teu bisa nya. Rumi. Oke, pakai tag Mas. Ntar malam Mas tonton ya. Anda ada di sini ntar muka Anda. Enggak mau ah. Nggak mau. Dari sini nonton. Walaupun unlimited nggak mau ah. Malu ya kita sendiri. Takut. Teh serius teh IG-nya naon teh? Biar teman-teman tahu silaturahmi ntar di IG. Enggak. Eh, meni sombong. Enggak sombong. Apa tuh? Kalau nggak sombong nggak dikasih nomor itunya. Bisa jadi selebgram. IG. Oh. Selebgram. Oh, lihat bibirnya itu di Aduh. Terus aku GR ya. Salting ya. Salting. Kamera terus. Aduh, si teteh geulis ya. Teh siapa namanya teh? Ines. Ines. Jangan dihalangin bakwan atuh mukanya biar kelihatan cantik. Satu lagi. Satu lagi. Jangan malu. Jangan malu atuh, ieu nggak boleh, jangan malu-malu. Rika. Ah? Rika. Oh, Rika. Orang mie ayam syuting sekalian. Mie ayam itu. Kurangnya tadi bawaan. Alhamdulillah pan keur eta cenah ulah. Pan ini dikit. Oh, benar sok atuh. Eh, Teh Sinta nuhun nya. Kang Budi geus ibak can? Can. Oh, astagfirullah. Oleh ya, amun teh Ya tadi tiris. ge udang sare teh mandi. Heeh, Kalau nyang bae hari lah. teh angger sih beungeut. Nu penting mah happy we. Eta kumaha bin bawa SNK? Hah? SNK kumaha Gitu bin? we. Salaman. Alhamdulillahnya. Berarti urang teh geus nyumbang ka negara gitu nya. Ya geus. Surat Urang mah tilang. tong borok ka nagara, penduduk nagara na oge disumbang. Oh, lu suana. Barugan kumaha. Teteh bade naon ka dieu teteh? Perpanjang SKCK. Oh, SKCK sugan teh STNK. Oh, di video. Kalau di YouTube ah, subscribe nya ah. Ah, subscribe Budi Aren. Budi Aren. Ya ini subscribe langsung. Langsung ah, tinggal ah. Stop. Tinggal. Oh, si Mas langsung subscribe cenah. Aduh, Budi Aren. Teh enak basana teh. Kok dia ku abi? Pakai am. Enggak, enggak. Apa namanya? Budi Aren dia ku abi. P Budi. Budi. Budi Aren. Kenapa Budi Aren? Nggak tahu Nama aku. YouTube-nya. Arwana. Pengen aku teh nggak boleh. Dua apa ya? Ada. Bibirnya meni Ternyata nu seksi ngevlogan Mang Adeng. 9,7 subscriber. Iya. Oke. Tambahan ah. Teh singkat aja. Tuh udah. Acan. Udah Oh. tuh tinggal nges nge-subscribe. Oh, siap, thank you. Berapa? Eh, berapa? Facebook Facebook teh apa? Grogi Punya lagi makan Facebook. Oh, IG. Udah zaman. Enggak ah, malu. Nggak Ntar apa-apa. banyak yang follow. Takut. Nggak apa-apa tuh biarin. Bisa diculik. Udah kan nge-subscribe. Apalagi nomor WA. Masuk rada modus. Itu si Ami ayam bawaan ke di-upload di Facebook. Ngepoin awewe gareulis ieu. Tuh, ternyata awewe di Bandung mah di heureyan teh GR. GR ya, Rarama. Raramahnya. Rarama. Eh, ramah jeung GR bedana naon? Beda atuh aya GR mah gede rasa, ai ramah mah ramah. Oh, sugan teh beda teh me jeung kuda. Nya kitu, embe jeung kuda mah ngaca. Koplok. Jadi guys, aya caritana ieu. Follow YouTube urang oke atuh. Oh, naon? Amalia Sinta nya Amalia guys, Sinta, jangan oke, lupa guys. di follow. IG-na naon? IG-na Amalia Sinta. Amalia Sinta. Teteh, apa IG-nya? Ah, malu. Kenapa malu? Asal jangan ini aja ditaranjang biar nggak malu. Tuh kan nya eta randa hungkul Mas, kade Mas. Ya, aku bukan orang Sunda. Ngomongnya pakai bahasa Indonesia roaming. Mana oh teu bisa nya. Roaming. Oke, pakai tag Mas. Ntar malam Mas tonton ya. Anda ada di sini ntar muka Anda. Enggak mau ah. No. Nonton. Walaupun unlimited enggak mau ah. Malu ya tuh kan sendiri. Takut. Teh serius teh IG-nya naon teh? Biar teman-teman tahu silaturahmi ntar di IG. Enggak. Eh, mi sombong. Enggak sombong. Apa tuh? Kalau nggak sombong nggak dikasih nomor WA itunya. Bisa jadi selebgram. IG. Oh, Selebgram. oh, lihat bibirnya itu di Aduh. Terus aku GR ya. Salting ya. Salting.